Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten. Salam ka baraya-baraya Abah ngatos manco di YouTube Abah. Nu di mana wae ayana. Dinten ieu Abah bade neraskeun pengukiran wayang Arjuna anu kamari. Terus klik deui. Terus diukir sadayana terus kedak sedikit deh. Ya lanjut aja.
ya, terus kaset ya. Dia script kayak gitu. Kira menu kedua teh penginten diten iya terus beres tak iya wajah harus dimatiki tak iya wayang Arjuna iya teh pesanan A.A. Muka A.A. pesanan A.A. Jaka anuti Bojong Soang katanya itu ayeuna 400 rengse ya kantor tengah puasa sareng pengecetan ya jaka ayo wayang beres kantor ieu deui panginten wa semarna katanya kesaran tos wae jaka tah pengukiran wayang Arjuna anu kadua 400 rengse ayeuna mah kartun
telepon apalah saat sekarang ngecetan. Kita diem aja, nama ku Abah badai ditutup weh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.